Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, damang. Alhamdulillah. Biasa nganjuk beas teu? Mangga, mangga bade nganjuk beas mah, tapi Siap lah, engke mah pagi lunas. Mohon siap, mangga, mangga ganteng lah. Sakarung ayeuna nyandaknya. Hatur nuhun ke bapak lunas. Si Junet geus sabulan nyokot beas teu datang-datang, kacau. Assalamualaikum. Ah, kebeneran sia. Can mayar beas, Junet sia. Kumaha sehat dulur? Ah, teu balik maneh mah Junet. Nyokot beas janji saminggu geus sabulan maneh can mayar, mana? Pang geus ngomong, panggil lunas. Hehehe. Dasar si goblok Junet, Junet.